Payuhna Bapak nama. Siap ya. Wangsit Siliwangi nyangkakeun pangarsana kanggo pemuda Pancasila. Oke, saperkana Bang Jack yang punya kawasan. Yo. Bu Hajat ayah, Pak Hajat. Ayah. Bu Hajat ayah gitu. Ayah gitu Pak Hajat. Cobi. Siap. Mulai kaluhur deh. Seepin. Waduh, luar biasanya, luar biasa. Disaepkeun? Disaepkeun? Oke. Punten ais panompi tekenging moro. Punten. Ayah ditewak kuling amasur pajajaran kulit tempat payung adilan ayeuna di kondangan pupus di asma warisan nyucruk jalur jajaran Siliwangi keur pananggehan Bang Jack kapahlawanan juru bakti perjuangan lambang kejayaan teguh karena perjuangan kiwari geus gemelang putra pajajaran anyar Ibu Hajat mendengarkan dengan payung gitu Bu Hajat. Sajak raya kawentar ampun diputur sabar kasatriaan wiwitan Siliwangi Ginanjar kasatria putra bangsa nyanggakeun so kali dia aya Bang Jack. Bang Jack pada dikodok deui. Ayah. Alah gaya naon eta. Aya kali dia aya, cobi obosku dikodok lagi. Aya. Se. Disaepkeun. Oke teh hilang ka Ayadi sama Awi mangga diaturana. Bosku. Asa heran. Tekas cepeng. Babu loba pikiran ngalamun terus-terusan aduh bingung antara misi antara senang jeung rudeut bos oom ruwet pokokna mah ruwet. hati lir benang kusut
angin